Para mitra kaum dangu, wilujeng tepang dangu serang acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana. Mang Jaya sapara kanca baden raskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna nyaeta Rukmini Nagih Pati. Ieu dongeng karangan Uwa Tatang ayeuna nincak bagian ke-20. Wargi sadaya Aminah nepungan jadi bapana Pak Sasmita jeung Amu Sasmita nyaeta Ibu Maryam. Bunga luar biasa pikeun Pak Sasmita teh bunga nanti kulandra anak mah parang bawa kita jing-jing bawa para mitra sadaya nu baheula dicarekan lak-lak dasar bea karep ceuk paribasana nepi ka diusir ayeuna barang datang babawaan kita jing-jing bawa bunga. Dak itu atuh Pak Sasmita mah nu diulik dengan ukur haliah dunya. Jadi ngan saukur haliah dunya para mitra nu diulik kumanehna mah perkara nu aya patula patalina sareng urusan ih kanggo ibadah mah ieu rupina anjeunna mah para mitra mah pohokeun maneh Pak Sasmita. Aduh yeuh pohokeun maneh. Api-api poho mah pohokeun maneh cenah mah. Ieu Pak Sasmita para mitra sadaya namung ieu Pak Sasmita dongeng sanes Pak Sasmita nami nu aya di parawargi sanes. Ia mau Pak Sasmita cek dongeng, cek dongeng nulalakona Rukmini Nagih Pati. Ayah dina ngoninga dongeng iya tangtos ayah nami-nami nusami. Ayah nonte tempat-tempat nusarua. Apunten saur bapak tatang teh saur tatang. Sanes dihaja cina ite mung sakadar kalorosan wungkul kite. Damang jage sering nyebatkeun ayah dongeng teh atu dihade-hade sangkan saya dihalus-halus sangkan payus. Mangga wilujeng ngadangukeun carios nyambung judulna Rukmini Nagih Pati karangan Uwa Tatang. Para wargi sadaya, sakumaha nu kauninga Pak Sasmita ngadak-ngadak siga nu suka make seuri ngabarakatak dumeh boga rejeki pangirim tinu jadi anak. Bareto maka anak kuat ngusir, kuat ngaku anak, tapi ayeuna ari nu jadi anak pinangih jeung kasenangan mah bari aya kaingetan. Make ngadak-ngadak hejo ku rejeki. Koloyong musaka tukang deui bari mawa lauk. Lauk milem dibungkus ku daun cau tuluy diurus dicai nepi ka beresna. Harita Pak Sasmita ngobrol jeung nu jadi anak sagala rupa dicaritakeun. Babakuna teu bosan-bosan mangaruhan nu jadi anak sangkan ulah aya kanyaah kami tohana. Samalah make jeung nitah nyerahkeun sagala kalawan nitah nyiar di pipa majikaneun nu leuwih tegep tibatan Nyi Rukmini. Jadi kumaha atuh Aminah, nah rek di dieu bae, maturan ibu, samodaya sasari, nah rek tuluy milu deui jeung si Akang na. Ibu Maryam nanya kana pamadegan Nyi Aminah anakna nu keur ngopi. Si Akang na para mitra dina Sunda mah lepat sanes, lepat Mang Jaya sanes, kedahna mah si Akang gitu. Si Akang teh lanceuk, si Akang mah bener. Rupina mah kaditu ka dieu we Bu, ka dieu mah duka saminggu duka dua minggu sakali, duka saminggu dua kali. Ari teras di dieu mah hawatos ke si Akang jalaran abdi sok ngabantos-bantos icalan di pasar Bu. Tema Nyi Aminah tetep rek terus milu jeung nu jadi lanceuk. Ari eta pamajikan maneh teradaek pisan kitu ka pasar.
Pas asmitan hanya kapardi bari ngareret. Sewaktos-waktos ama jalan anjeunna ge icalan kana barangan sok ngider ka pakampungan. Anu sadidintenna ngiring ka pasar mah Aminah we. Namega abdi mios di pasar teh dagangan mah dibiakeun kana kagungan toko. Tema pardi sajelasna. Coba eta awewe naon kawas kidu patut. Ari dagang jeung salaki di pasar teu daek. Ari nganclong ka pilemburan daek. Daek tambeureun bari ulin teu baleg. Walamun sing manehna kagoda atawa aya lalaki nu cunihin. Kasarna lalaki jahat. Heug manehna diguna sida dirina atawa beunang kabengwat ku lalaki sejen. Pan matak sial dina rumah tanggana oge awewe model kitu mah. Pada acik urang mah ngeunah keneh dagang di pasar. Moa-moa capek nganclong ka pilemburan. Aduh sajabati kitu. Ari dagang di pasar masa kali-kalieun salaki galingging panas tiris. Aya anu nyelang bari salaki kanyahuan galingging panas tirisna. Nya anu imo api balegeun awewe geus daek. Teu daek cicing di imah mah bari. Anclongan-clongan yeun alesan. Sanajan bari dagang ge sadunya ho manehna dagang teu ukur pamining. Padahal boga lampah goreng satukang salaki. Mijing sila bengkok semah ngaranan kitu teh. Numadak cik ama mah geus we beresan awewe bener kitu patut mah. Keurna nahaon manjang rumah tangga ge? Keurna nahaon awewe kitu patut diingu? Neangan deui we angguran awewe nu balek. Teu kurang awewe mah rek kumaha kumaha oge. Komo kitu maneh ngora keneh turcan boga anak. Jaba boga rejeki. Ngakukeun bujang keneh ge da moal teu dipercaya ku batur teh atuh. Eta basa maneh mun ngaran rek dagang ngider ka pagamungan. Heh. Dicareng teu ku maneh. Kantenan we di wagal mama mung anjeunna mah keukeuh. Saurna teh ngaraos kasalol calik we di bumi sareng hoyong ngabantu-bantu we kana kararepot nenten caroge. Lah, alesan da mah. Alesan hayang ngabantu-bantu kana jadi salaki teh. Hayang ngabantu-bantu karibu salaki teh alesan. Nu punggung hayang ngancrong. Rek ngabantu usaha madak naon di pasar babarengan. Eta meureun maksudna hayang satingkat darajatna jeung kaum lalaki? Hayang ulah disebut kurung batok? Atawa aya deui geuning basa sejen? Awewe mah cenah podok lengka heureut deuleu, kabisa jeung uci mata. Kitu sugan pamadegan si Lukmini mah. Masing totojeran, masing adung songkol ge yeuh. Masing adug-adugan ceuk paribasana awewe hayang satingkat sadarajat jeung kaum lalaki. Moal bisa deuleu. Sakali awewe tetep awewe puruh barang gawe di dapur barina ge. Pasasmita meniti di dingding kelir di sinang siloka. Nyarita sableletak nangahina kana harkat darajat kaum wanita. Sajabati kitu getol kana suudon samodel kanyiruk mini majarkeun dagang oge ukura dipake pamini. Hakekat namah ngalampahkeun teu bener. Sedang pardi mah kasebut salaki nyiruk mini. Aya caritaan kitu teh tilu jadi bapak teu lemek teu nyarek. Melenguk kawas buuk menang mabuk. Ngan badegana gawena gegerendengan. Bari ngelapan meja makan noreknya diakeun dahareun. Duh. Nya eta dunungan lalaki. Terus katalajuran ngomongkeun di. Yuh. Sugan malieur we uteukna. Anak keukeuh dipangaruhan kudu nyerahkeun pamajikan. Jaba suudon majarkeun pamajikan Cepardi ngalapakeun serong. Anu disebut naon geuning jihad kitu? Lain jihad atuh dikitu mah beulah nya. Jihad berperang ngabela agama. Eta ai jihad ngaranna mah. Aya teh naon leutik? Oh, jimpo meureun. Nya, naon salah jimpo? Lain jimpo, jin, jin, jin. Oh, jinah. Tahu jinah ngaranna teh. Sakabila-bila teuing goreng sangka teh tadi nungan lalaki. Sabarukna kumaha we ari jelema nu sok suudon atawa sok mitenah teh. Hukumna ge berat pitah teh eta permitranya. Kitu gegerendenganna Musa harita torojol Ibu Maryam norojol malah nanya. Ari maneh kunaon katingali ku kami gegerenyaman wae sia Musa? Keur babacaan? Sanes nuju babacaan Ibu nuju eta. Musa kawas nu gumasep hehehe. Heuh keur naon atuh? Junjung hariri. Mun nuju nurutan we itu anu ngadongeng di radio ngawih kieu cenah. Entong tiwu-tiwu teing cece rek bonteng mah baligo wai. Entong kitu-kitu teing rek goreng mah goreto bae. Aya syahid aya gonewa kaliki jeung daun bako.
Aya ijit aya ngewa aki-aki beki ngaco pedubang plak kem. Ih, ya kitu nasi barwes ya. Teu sangka teh geuning mah si lain bisa sisiniran si monyong. Nican cai ka ditu 4 gelas, Pardi jeung Yamina sina dalah heula. Ibu Maliam ngaluarkeun sangu jeung deungeuna. Meunang haneutkeun dipajangkeun dina meja makan. Sokanya dalah heula bareng jeung ama bisi deungeuna kaburu tiis meunang haneutkeun sok atuh ama tong ngobrol wae barina oge. Eunah meuy urang dalahar jeung ama. Rek ngendong moal. Moal ama jalaran dagangan dibiatkeun kana kagungan toko, tiraha dewe monok mah temal Pardi tuluy dalahar di kamar makan. Hai, siarik dahar Musa. Ada. Tongahehehe. Siap moal. Moal naon ama? Musa nuna cain teh opat gelas. Oh, moal dahar. Tenanya teh reka manema. Nemalana teh arek sia. Jadi we arek munya. Pasasmita ngadak-ngadak poe ieu mah meni siga nu bungah marah mai. Da eta loba dahareun meunang pangirim tinu jadi anak. Ari katamah-tamah ku Pardi dibere duit. Kira-kira setengah tilu harita Pardi jeung Aminah Adina geus baralik sabab melang ku dagangan. Sajabati kitu bisi pareng nyeruk mini pamajikanana nyimpang ka panagogan. Sabab sawaktu-waktu lamun nyeruk mini balik tas ngider sok nyimpang ka panagogan Pardi. Tapi kabeneran harita mah nanyakeun kana boga toko ge eueuh nyeruk mini. Atuh teu lila para wargi. Malah teu kungsi dagang deui terus baralik ka panganyerkanana. Nyati harita Nyi Aminah teu sirikna tilu poe sakali sok ngalongokan jadi inung. Samalah sok barang kirim sagala boh duitna boh dahareun ngan ari monok mah tara sabab sieun katanyaan ku Nyi Rukmini. Ari katamah-tamah satiap Nyi Aminah ngiriman anu jadi kolot tara bebeja heula ka Nyi Rukmini kitu deui Pardi. Jadi lamun teh mah keur kitu teh para mitra Pardi teh ku waktu ieu boga adat salingkuh tinu jadi pamajikan. Ieu para mitra sadaya salingkuh ieu panyawot anu panyawot panyawat nupang hese-hesena diubaranana. Nungubaranana iwati diri urang sorangan. Tah ieu para mitra kanker teh salingkuh teh. Mangkin lami mangkin bekah mangkin ngerekahan. Wah, repot teh salingkuh. Numawi para mitra lamun di rumah tangga pernah saya penyawat salingkuh, aduh repot wel gitu. Repot para mitra mah enggak urang teraskeun. Lamun aya kaingetan kanu jadi kolot sorangan teu boleh bebeja heula. Lamun geus diidinan kanu jadi salaki kakara mere kitu ge sok nitah Nyi Aminah. Habunten habunten lepat ieu. Janten ke. Kayak benar. Jadi lamun kitu tema Pardi ku waktu ieu boga adat salingkuh tinu jadi pamajikan. Sedang Nyi Rukmini timimiti prukawin nepi ka ayeuna geus rek nincak 2 taun can pernah linyok bohong atawa salingkuh. Lamun aya kaingetan kanu jadi kolot sorangan teu boleh bebeja heula. Lamun geus diidinan kanu jadi salaki kakara mere kitu ge sok nitah Nyi Aminah. Tara dikirimkeun ku sorangan. Nya eta ngajaga bisi anggapan nu jadi salaki barang beres satu kanginana. Beuki lila Nyi Rukmini dagang na kapak kampungan beuki maju. Beuki loba langan malah sok nganyuk-nganyukeun mingguan. Ku dasar kitu Nyi Rukmini make bisa kabeuli perhiasan sagala. Aya kana 25 gramna ladang kesang usaha sorangan. Anu paresen barang beuki loba malah mah nu pesen parabot sagala samodel nu pesen piring. Seeng tamaga jeung nu sejen. Kulantaran modalna geus gede, kacumponan oge aya nu pesen naon-naon. Atuh dina malayarna lancar, teu matak ngarudetkeun kana hate. Jelas nama Nyi Rukmini pinangih jeung milik nepi ka boga rencana imah nu rek dirobah jadi duduk janela. Ngaso heula para wargi sadaya ngaso-ngaso.
uninga para wargi sadaya. Kaayaan Nyi Aminah aya dina kamajuan. Sabalikna keur Pardi salakina beuki dieu teh dagangan beuki ti iseun. Malah daganganana beuki orot da eta teu sirikna saminggu dua kali ngiriman anu jadi kolot sorangan. Direk orot kumaha atuh para mitra modal jeung dagangan teh harita teh kaceot. Tapi keur nyiruk mini mah teu boga curiga naon-naon dagangan jadi salaki beuki orot malah dibere deui modal ku nyiruk mini kakara eueup deui daganganana. Jadi bener-bener nyiruk mini bersih hate atuh kanu jadi adi beuteung beukinya. Geus puguh kanu jadi salaki mah ngadama-dama pisan sakalieun salaki karasa rieut jangar oge dirancetan di kompresan. Lamun aya nu mere dahareun ti urang lemur teu sirikna dikakempit dibawa ka imah dibelaan boga dahareun sahuap sakopeun ge. Di dua ditilukeun malah sakapeung mah kajeun teu sorangan asa nu jadi salaki mangi. Penekna mah para mitra moa aya we awewe model nyiruk mini di kampung eta satia jeung bela kanu jadi salaki. Ku si sebul masok lilani si bulan purnama da eta caang jeung bersih hate nyiruk mini teh eueuh nu nyaruaan. Malah Pardi sok dipuji ku si sebul majarkeun cenah bagja gede darajat boga pamajikan satia satuhu tur bela dibubuh haderupa. Lamun geulis teh mah geulis ka hate-hatena anu hartina keur nyiruk mini teu boga hate geuneuk malekmeuh ka saha-saha oge. Sakalieun katingali Pardi ocon oge jeung adina tara ieu digenggeureuhkeun sok sumawana amek atawa boga sangkaan goreng mah sigana teu jauh. Jauh pisan. Tampolana lamun katingali Pardi jeung Nyi Aminah adina kapangih sarare tibeurang oge tara digenggeureuhkeun. Ceuk pikirna nyiruk mini asa piraku gelo adi lanceuk sakandung rek boga lampah goreng onaman mah dalain sato. Sabalikna keur Pardi jeung adina meni eueuh karagab pisan sakitu nu jadi adi geus dewasa teh malah geus meujeuhna boga anak sabab Nyi Aminah umurna geus ampil 20 taun. Dina hiji poe Nyi Rukmini rek init nider dagangan make rada hulang-hulang sagala siga nu haroream init. Sedeng Pardi salakina jeung adina rebun-rebun kene geus arinit ka pasar rek dagang. Tapi Nyi Rukmini teu buru-buru init sanajan geus saged disalin oge. Malah daganganana geus digemol ku lawon. Gerendeng Nyi Rukmini ngagerendeng jeroeun dadana bari diuk dina korsi. Kunaon cenah meni asa haroream teuing rek init usaha teh tara-tara ti sasari jeung asa tarinangan kieu. Ari teu init karunya kanu pesan samping jeung pibajueun jaba ayeuna poe Sabtu waktu nanu baroga hutang malayar. Ari init asa tenangan kieu. Aya kila-kila naon cenah asa kakareun teuing make tarinangan sagala. Init entong kitu. Keun bae rek init we sabab karunya kanu pesan samping jeung sugan aya nu malayar hutang. Kitu dina gerentes hate. Nyi Rukmini regenyeng kana gemolan pakaian dagang tuluy diais ku samping kebat. Ceg kana payung tuluy ngoncikeun panto geus kitu majrut turun kalawan teu poho ngucapkeun bismillah heula. Terus kebat init teu sumereang di katukang. Tapi ari hate mah tetep tegarna teu beunang dibangbalerkeun. Buka naon atuh nu baris tumiba kana diri Nyi Rukmini poe harita. Dumeh asa teu nareunangan, asa teu tegarna hate. Cenah lamun urang tegarna hate teh ting sareblak bari teunangan sok manghiji ka musibatan. Tapi waluhu alam nya henteuna mah nu bakal manggih ka musibatan. Caturkeun Nyi Rukmini geus datang ka hiji pilemuran. Terus unggah ka hiji imah tajalian anu pesen samping. Terila kenceling ini teu ngajug-jug kana boga hutang aya kana limaanan. Hapunten. Ngajug-jug kana boga hutang aya kana limaanan. Alhamdulillah. Nu baroga hutang teh kabeh malayar. Turun ti imah ieu kalacat ka imah sejen ngan kitu jeung kitu polah Nyi Rukmini. Satiap ngider ka pakampungan, jol ieu teu weleh nyaruguhan. Kopieun teh malah aya nu mahanan sagala rupa. Sanajan bari aya keneh tagihin oge di lembur sejen. Nyi Rukmini henteu kebat, aya pikiran rek balik deui. Sabab hate tetep tegenah rasa. Ceuk pikirna bisi aya naon-naon di imah atawa bisi aya musibat nu tumiba kanu jadi salaki. Ku ayeuna kitu Nyi Rukmini aya pikiran rek nyimpang heula ka panagogan salakina. Waktu Nyi Rukmini keur leumpang dina jalan ronaan anu rada anggang ka pilemuran.
Di kajauhan geus katingali dua urang lalaki keur camparego sisi jalan hanapeun tangkal waru sisi kebon. Tapi ari kana rupana mah can sidik sabab eta dua urang lalaki teh narongongan. Nyi Rukmini teu boga curiga naon-naon kebat leumpang ongkohan, biasana jalana sok kadinya. Sanggeus deukeut nu kira-kira tilu lengkahan deui, eta dua urang lalaki ting korejat narangtung kalawan kilak malik meh bareng. Ana breh kebeg Nyi Rukmini, sakedapan ngakebeg sabab katingali dua urang lalaki meni perenges, kumis ngacaredi, baplang sanggadulang, nusa urang komo godegan, panon barolotot, irung nalamru siga bangkong ngadaplok dina catang. Si horeng, si mana horeng, dua urang lalaki teh anak buah Pasasmita, nu katelah Bajuri jeung Darsim, nukung si Patelak jeung si Sebul waktu si Sebul melaan Mang Hadimi duitna ladang main direbut ku Bajuri. Pangna Bajuri jeung Darsim aya di eta tempat ngahaja, rek megat Nyi Rukmini sakumaha pancen di Pasasmita. Ya Nyi Rukmini kudu dipegat kalawan barangna kudu dirampas. Asaheula para mitranya, eta Pasasmitanya kan euy-euy-euy. Nah para mitra, kunaha mah tamah kolot teh tamah balik pikirna atuh ieu mah. Nu diurus teh ngan ieu we pidorakeun unggul Pasasmita. Ngasaheula para wargi sadaya ngaso-ngaso. Bajuri jeung Darsim aya di eta tempat ngahaja, rek megat Nyi Rukmini sakumaha pancen ti Pasasmita, yen Nyi Rukmini kudu dipegat kalawan barangna kudu dirampas. Nyaan Pasasmita jahat na teh teu puguh-puguh kasebut anak minantu make kudu dirampog sagala ku anak buahna. Da eta Pasasmita hayang puas. Hehehe, rek balik Nyai teh. Naon eta nu diais ge mulan teh beas teu pakean Nyai? Cing Mamang Ucu. Ningali Ucu lah, nugelis, hehe, nuhedawat. Bajuri ngahehe siga nugumasep sakitu huntut tongar jeung gadingan teh. Make surasuri sagala berirek ngarawel gembolan barang dagangan. Eh, saha anjeun teh? Nyi Rukmini munurus salengkah sedeng Darsim baturna Bajuri geus nyampak tukangeunana. Dah, tong make nanyakeun ngaran Mamang sagala Ucu. Nu lenyang, ngalangkoyang. Da Mamang mah moarek ngaganggu ka diri Nyai teh. Yeuh, anu jangkung leutik ngajalan tir, rek ngilikan eta nu digemol ku Nyai nu geulis. Rampog anjeun teh? Tah,
Atama kumanya iwe rek nyamparan pogeg. Rek nyang kabegal heug, syukur-syukur lamun disangka mamang kabogoh nyai. Banutan teh ya ade. Anggap we atuh mamang teh beureuh nyai kitu. Teu uyahan jelema teh nya anyar pinanggih geus kumawani ngomong samarangan. Dikira aing rek sieun kunu anjeun kasebut lalaki bari jarang kumbadag. Eueuh kulan ari dewek kudu sieun muring geus mah. Nelek kumis ngajadig siga hile jarom. Sok ari tumulur, montong ngaganggu kana permaksudan batur balina ge. Tong kitu geulis ucu, alah. Silang goyang si jangkung lenyang. Alah. Si ngajalan dir, si herang boncenang, si herang mencerang, si bentang kukus, si pak ciricis. Dong sok diajar judes jeung make nyebutkeun teu sieun sagala. Sawanina ge awewe, sapinterna awewe, sabadas-badasna ambewe. Moal sarupa jeung lalaki, ucu bae naon erkom. Derajat awewe tetep we, awewe sok ningali heula eta nu dina gembolan teh. Sok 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 sok. Sakeudeung we sakeudeung geus dibuka mah tutupkeun we nyai lah. Bajuri siga nu ngolo. Pangarekan kabolon budak rodek hulu deuleu. Jeng tong boga ucap-ucapan ngahina ka jiwa awewe make nyebutkeun moal bisa sadarajat sagala jeung lalaki. Nanu alus harkat darajat teh lalaki wungkul. Dikira jiwa awewe eleh darajat ku lalaki ye. Awewe ge kumaha awewena? Ari samodel diri kuring mah moal nya. Menya ge kasebut jiwa awewe. Moal rek eleh ku darajat lalaki deuleuh. Sabab Gusti Allah nyiptakeun manusia teh henteu ngawilah-wilah harkat atawa darajat. Ku jaman ayeuna jiwa awewe acan anu bisa nganyaruaan darajatna. Acan anu bisa nyaruaan pangartina jeung kawanina. Tapi jaga boa teuing awewe loba nu palinter teh deuleuh. Pinter teh pinter naon ucu, pinter ceurik. Aduh. Sakali awewe mah tetep ae awewe alias Bikang. Barina ge tong make nyebut-nyebut Gusti Allah sagala, da mamang mah eueuh hubungan jeung Gusti Allah teh. Aya hubungan sore jeung si Nyai, jeung si Langkoyang nu leunyang. Jangkung letik ngajalan tir si kumpai si alus giplek si blok channel paingan ari manusia teu deuleus ka pangeran mah nya bari teu muras teu rumasa kumelip di alam pawenangan kalawan usik diusikeun obah diobahkeun ku Gusti Allah da kitu geuning lalegedna kitu beubeungeutanana payus keur diri anjeunna baraya setan oh daek bucit leuteung eta awewe lancang pisan ngomong teh. Abong kena bibir teu diwengkul eta teu tulangan. Make nyebutkeun baraya setan sagala ka dewek. Nu kumaha ari setan teh? Siga kumaha rupa setan teh? Kawas nu geus tepung jeung setan jeung Gusti Allah. Nanjeun sanyaho rupa setan? Nu batak nanyakeun sote acan saumur nyunyun hulu nu ieu ye. Can ningali irung-irungna acan setan. Sumbahna ge dek disunatan deui ku si Nyai. Dasar manusia tergejek, ya bisi anjin canyao karena tabiat setan jeung kana rupana. Teu jauh siga bebengetan sia dari setan teh. Tabiatna sarua jeung sia tukang ngaganggu. Bebengetanana sarua jeung sia tongar kitu. Ayeuna mah tong loba dongeng, tong loba pasualan, montong merul catur tanpa bukur. Aku we ku anjin, yen sia teh rek ngarampas barang aing deuleuh. Uluh. Aya ku nyahoan geuni. Danya itu mau rek dipungkir, rek ditolak. Moa, kitu pisan maksud mamang teh. Kahiji rek ngarampas barang, tak gitu. Kadua lamun si Nyai hayang jeung mamang daek. Urang sareng babarengan. Nu watak sok atuh geura bereskeun ayeuna. Urang sarengkeun barangna. Aya ku ararenteng nakernya sia nyarita teh. Meni hararampang kitu. Meni rarangu nyarita teh. Sia teh keur nya rejeki. Bari jeung ngarampas ka batur. Ngapa barikeun rek ngarebut bana batur sagala? Ih, mondong sok diajar badegong. Mondong sok diajar bantangul ari jadi awewe mah yeuh. Kudu leah, kudu nurut kana jadi lalaki pokona mah. Pan disebutkeun awewe mah dulang tinane. Sakumaha dipertahankeun ge tetep bana moal abi burung karebut. Tibatan direbut ku jalan kasar leuwih hade dipasrahkeun ngaras salamet sarerea ban sabagana kitu hayu urang jeung mamang pokona mah nganteur ka suka nganteur ka tineung. Jadi anjeun tetep maksa hayang bana nu dibawa ku kuring nya ora kapindo gawe bener pisan teu salah
100 bagi Nyai teh salah kitu pisan. Tah kitu pisan. Heung. Ari nya mah anjeun butuh ku ieu barang. Ku kuring moal rek dikoretkeun asal. Duh. Asal naon ucu? Asal naon ulah nyang si Kumpai? Asal ulah disiksa ku Mamang, ulah diheureuyan, ulah ditaeun ku Mamang. Moal ah moal ucu. Moal disiksa, moal diheureuyan ku Mamang. Lain kadinya nu dimaksud. Maksud Mamang mah yang mibanda barang nu keur diayis ku si Nyai, nu pak ciri-ciri teh kitu. Ngaso heula, para mitra sadaya ngaso heula ngaso. Ulah nyiksa tawangan gereyan asal anjeun bisa ngalengkahan heula budak kuring dulu eta muing amuing. Aya kubur aungna keur awewe make hayang dilengkahan heula bugangna sagala. Sok atuh geura paeng heula ka dinya kumaha rek dilengkahan asa ulah ngajungjurigan kehna. Nah anjeun ti lebar ku nyawa teu sieun ku pegat pati alusna mah dilengkahan mah keur hirup we mah senang duanana Mamang senang Nyai senang. Raga jeung nyawa lain kaula nu boga. Tapi yakin Allah anu kagungan. Kitu deui pegatna pati angin Gusti nu nangtukeun. Yeuh. Jelema mah teu daya tu upaya, usik diusikeun, malik dibalikeun. Tema Nyi Rukmini saolah-olah nangtang kadua urang rampok. Rasim, rebut deui. Bajuri marentah ka batur nanitah ngarebut gemolan pakaian. Curelat Nyi Rukmini ngacurelat ka sisi bari nyarita. Montong make direbut da moal burung diserengkeun, top ta geura rabatan. Nyi Rukmini ngecageun gemolan pakaian, mangkaning di jerona aya duit jeung perhiasan nu manehna. Sim, cokot deui. Bajuri marentah deui kojeng Kang Darsim ngalengkah maksudna rek nyokot gemolan pakaian. Kakara ge dongko sakilat Nyi Rukmini ngacejek sirah Darsim bari luncat. Cedak, kulipak Darsim ngakulipak kana kamalir. Yee, kurang ajar sia-sia dan
bajuri tersabar mungaran nyerang ngahematkeun dampalengeun, meni meber rek ngakitik beungeut. Da puguh nyeruk mini nyage kasebut jiwa awewe dina pangarti jeung kawanina mah teh eleh ku lalaki. Rikat harita nyeruk mini ngarengkong, bari nepak leungeun bajuri. Rukmini jeung bajuri silih takis miceun teunggeulan. Kitu deui Rukmini aya kulincah naker suku mata ka sisi kagigir. Pigilang leungeun ting beletuk diadu. Tapi harita Rukmini nakisan leungeun bajuri bari munuran nyampeuh ka hareupeun Darsim. Anu kakara cengkat tina solokan. Darsim ti dituna mah rek males, notog sirah Rukmini ku peureup badag nu keker. Puguh we lamun seug aya nu nyaksian mah moal teu ngalenyap temenan. Mang paurkeun kana kaaya Rukmini kasebut ciu awewe rek dikempur sirahna. Mang kaning Darsim nu sakitu bedegelna. Tapi aya ku teu sangka naker, sakitu pibahyaeun geus nampeu sakilat ngadoyongkeun awak bari rada dongko. Bareng jeung kitu siku anu kenca teu katitenan ku pihak lawan. Jerijeug Darsim ngajarijeug awakna rada moyongkon. Sok sanajan siku Rukmini leutik, atuh para mitra teuas ngaalah batanaon. Gilak Rukmini malik, terus awakna muter. Teu beda ti panggal. Cabron, suku Rukmini ngabanting di tukang. Kena pisan kana sirah Darsim. Atuh puguh we para wargi sadaya. Sasat di badung siku aina dipeno di sirah. Di matak aneh Darsim nyolonton. Bruk rubu irungna nyuksruk kana batu sisi kebon. Bajuri tambah panas ningali aja di babaturanana nyuksruk. Serap bajuri nemongkeun kagaranganana ngalugas bedog meni ngagurilap ka sorot ku Sang Batara Surya. Waktosna sae para mitra duh. Tuh Mang Jaya tos bi orang hatosan. Leuwih ka dieu heula para mitra carios nyambung nu judulna nyaeta Rukmini Nagih Pati. Ieu dongeng para mitra sadaya karangan Watatang dina bagian ka-20. Insyaallah enjing urang tepang deui di bagian ka-21.